saestu maretes ingkang tinaretesanana Astagangga Wiratanu kalawan Patra Cimucan Kabanjar Sari Kecamatan Panambangan Bajah Murangat Wiji Pak Haji Cacung laksanakan pangwangunan Purwa mantra winulan sastra tinuara alon panjang ing awus nengkihing kanda purwa lantara basane kanda opo di dalam kanda iku carita basane purwa wiwitan tara iku keraton keraton opo iki dalam keraton ingkang dianggo jejer sinarita boten wonten malih ke di mana sareng di salebeting keraton negara Rawe Kambang inggih nunyangking nyakrawati ngapahudenda Sri manganti pancar ing nagri sopo kekasihmu dudu telu dudu loro angin sawiji-wijina inggih kakasehipun Prabu Raksadewa tuh leres ngahaturaken pembage ingkang patih Raksapati inggih sami tungkul hamari keludat nembah narimang sabda ajrih ningali pamor sang Nalendra wadak wanto sang Nalendra duduk denawa samanea Narapati Nagri Rawe Kambang hananging satring nipunan pika peni raja peni guru baka guru dadi ladrian Ana apa betul? ada himpunan seni suara gamelan di mana Apan gamelan Utara Segara Kiri Harja Tilu Putra mainan atuh menikah kabudayaan kasenian Pak Asep Pulau Kades Kumpai anu bageus ya Asep puluh nya Ibu Kades anu nyaan Bapak Kadus Dodo Teh Reni
Rengka malah dengan jalit tangan boy Rengka kolah mata tujuh Rendak ikel bapak kades bapak sepuluh Rendak ikel luyu Kurang sangatkan Aden Jalintang Teh Rini Gemoy Om Rahmat Wiguna Ayo Kang Rahmat Wiguna mincit kepang hanteng teku wanaya layu Ting Ahyar Jasmine dapugu Mang Soleh Mang Jaya Sukabumi Ayo Aa Juang Kurang entang Dewi Aga Ayah Sabra Hiji Satu wah hati kecap gondal Hiji dua tilu Kurang sanggakeun Kang Obed Cahya Mas Wanaya Melayu Aya teh hari unggul Kang Guru Baik 5 genep 7 Baraya Dorna Suryan Aacung Meteng tak aya Gupat kapi dari Badaya imigras patingkat Saalatan Haturan Bapak Mistri Mustaqim aya lah Pangersa Bapak Asep Puloh Bapak Kades di haturanan kapangku Ayah kita Bapak Kades Ibu Kades anu gelis di haturanan kapangkung Malawi ayah Ibu Kadesna Ayah Ibu Kades Bapak Apong kali Ibu Sekdes anu bager ayah gitu Bapak Aris Kurniawan kali Pak Kadus Dodo kali ibu-ibu na di haturanan araya eta teh Pak Nurajaman kali Pak Adi Subagja pacah di Hidayat anu mana nyerondong gitu Bapak Api kali Pak Ustadz Didi Hasanuddin di haturanan atuh Bapak Asepul di haturanan Bapak Kades Kupai anu mana Ibu Kades da anu gelis Bapak aku kali Ibu Sekdes Bapak Arisnya kali Ibuna Bapak Kadus Dodo kali Pak Nur Jaman Karang Taruna Desa Kumpai da anu mana para panitia anu balalaker di haturanan Baraya Dorna Suryan da anu bager Abah Didu STIS anu bager Teh Rini Gemoy kali Kang Asep Jalintang di haturanan kapayunan Bah Dedi Halimi kalih Mang Simon ayah di haturanan kapayunan Bapak Asepuluh da anu mana Baraya Dorna di haturanan da Kang Dendi kapayun heula Muhammad Rizki Prajamatil kapayunan Abah Haji Rohenda da anu bager Kang Windy Wiryanto anu mana Urang Desa Kumpai anu palalager
Palurah wilmur harja Cikarang wilujeng mancu haturan bah didu SJS dihaturan kabayunan Palurah deui manawi aya Pak Asep Ibu Kades manawi aya para panitia anu balageut Abah Ita cupu manik Kang Wawan cupu manik kopi Nula lagi sadayana mangkanya topeng wadon jadi kembang mata siap laga ngarek kepagadus dodo anu bagus Aya kaberi dang dosan endah pasek des doda di permata Ampun wa Krisina Rahayu isin yang sengke udat kuning rempuk jukung sauyunan yang bager andalani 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 mawa sari pasek Bapak Kadus naon salajengna Bapak Kadus Bapak Kadus anu ningali Ampun pagi dede dagang masuk hari suci bersih Bapak Kadus anu pangbageurna deui suci bersih paran disukir tanpa kapalsuan cak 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 Wati Bapak Kadus anu bager pisan Pak Kadus hidup itu coklat dia bawa hari diklik pasek des nyikir langit pasek des anu bager atur nuhun pasir hari Pak Kadus Pak Kadus Bapak Sekdes Kang Riki anu kasep di tukang lenjang ditilik di gigi langit di sawah di tukang lenjang Cep Riki anu kasep di sawang mah di tukang lenjang burung nanding kuwung-kuwung lir cahya masih nangling Ibu Kades anu gelis sumirat nanding cahaya widadari ti kahyangan pangarasa Bapak Kades kumpai lugalusur kahyangan di kahyangan widadari widadari di kahyangan Muhammad Rizki Raja Madi anu baker sadaya kedangan hiji ceprika bager
panitia sadayana nyanggakeun hiburan nyanggakeun hiburan Tenun ing pasewakan busana busana maneka warna maneka warna ing pasewakan busana maneka warna busana maneka warna serbaka puspit kemudian nangyang panjerah ing sarwa rukma sarwarukma renggeng manik narawata gentur ingkang tinutur catur gentra ing dados cinarita gelis kang kapiwarti enggal anu kacarios Tuh, iya nggih. salebeting pagelaran Jawi Keraton Nagara Rawe Kambang Walah. nagara anu parantos kaceluk kakadang ewu kakon cara kamancanagara kajamparing angin-anginan Narapati Nagri Raja Nagara dudu telu dudu loro angin sawiji-wijina kakasih Prabu Raksa Dewa Sang Nalendra calik wontening setingil binaturata lenggahing dedam para denta pinalipit ing sosok cari nenggan dauratna Iya nggih. lemek babut perang wedani ginanda ing kajebat kasurilan sinebaran zari-zari Eta kulani. mawe mahkota kerajaan
tinaretes inten rinukmi cahayana hurung ngempur herang gumebiar Iya nggih. ngahaturakeun pembagi ingkang patih raksapati sami tungkul hamari keludat nemah narimang sabda ajrih ningali pamor sang Nalendra watak wantos sang Nalendra Tuh. dudu denawa samenea manusia terusing madu trahing kusuma titisingan dana wirih trahing dewa kemanusan Iya nggih. lami-lami kuniramang sangan dikakawat daling lisan makaten pengandikanipun di Tuh. patih ingsun Ki Adi Oh. Cobi. anu payus dipi agul kalayan dipi kareueus ku akang kaharep diukna eserkeun korsina Ya. meh kadenge leuwih jentre naon rupaha caritaan akang ti kaharep maneh Kapayun kulana Den. Edas. Jol ngakola. mun Sri Paduka Hey. puputon kemang kadaton semaheun abdi sapangeusieun nagri hamba sapangeusieun nagara nampi kana pembage salira kalayan nyanggakeun Semar kahunyuk panjenengan Raka Prabu Hey. Aya eta we. Ulan pujas tuti sampean ku akan ditampi dening tangan loro kiwa lan tengen disimpen puluning hati pun dehing mastakati Tigeni. matur nuwun Kakang Prabu Duh. atuh kalih nati eta boh minanten darwe kaluputan ageng sareng alidna muga Raka Prabu tiasa ngahapunten Ya. utawi salaku pribadi adik kanu jadi lanceuk aya paripaos guru ratu wong atua karo kadang tua Ya. boga lanceuk panggedena mun lalaki wajar di aku bapa seolah-olah gaganti bapa Dalar. itu oge boga lanceuk awewe panggedena payus di aku indung seolah-olah gaganti indung Sumuhun. Malih upami nguping ceramah mah Dah kumaha Den. yen saur dina katerangan Gusti moal bade ngahampura ka eta jalma tanpa ridho hampura ti indung jeung bapana Kantenan we. malih cekolot mah palasipah jelema anu deraka teh cenah ibarat di lemur kai randu di leuweung kai dangder Leres. dipake pamikul bengkung dipake pangaret bingkeng Tuh. Pakai suluh. dipake suluh teruhai matak baluweung anu niup Eta. lir hirup cara senal awak ditincek beheung dicekek salilana manggih kokotor Tanya doraka ti indung jeung ti bapa palias. saku kituna boh tina laku lampah boh tina caritaan Leres. boh tina kulat kelet sim kuring matak nyit kana ati ngagebrak kana manah nyentuh kana kolbu muga Kakang Prabu tiasa ngahapunten Kang dede Dah. Cobi bulan. syukur bagja kumayangan maneh negrakeun kasolehan hate lamun kitu carana Nya. Tenan. asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan Loh. malah kareuwas ieu teh datang tina kabunga Leres. naon sabab Cobi. sabab pikeun jelema kadangkala tara ngarumasakeun naon rupaha dosa nu dilampahkeun ku manehna Leres. cenah aya paribasa ai gajah dina kongkolak panon mah teu katempo tapi sireum di seberang lautan eces kalayan jentre Katara ayu di lautan bulan. kabunga nu jadi lanceuk ningali nu jadi adi anu sakitu ngentep seureuna Lah. Meriah. payus jeung pantes malah jadi kewajiban keur urang saling
orang di alam dunia nyaeta saling hampura di Nya. leres sabab yakin dimimiti gubragna manusia ke alam dunia eyang Nabi Adam nepi kareaina manusia saha jalmana nucan pernah ngayakeun dosa dina hirupna Ya, kan tenang. leres Aya wae. tangtuna poho bodoh salah balangah kasorang jeung dipilampah Kan tenan. anu tangtuna yakin panghadena jelema teh anu daek ngomean kana rupaha kasalahanana dibarung ku kabersihan hate Kana kawan. tak ayeuna ka kuping hidup menta hampura kanu jadi lanceuk tangtu lanceuk mah rek ngahampura kasalahan nu jadi adi Dan nya leres. najan aya paribasana Cobi. salah nakar oge ulah dume hampura benang dipenta kasalahan di yeun-yeun Nya teu boleh dipilampah. ngan gening anu karasa jeung karandapan salira ka akang teh istuning mun ngudag kana 100% kasalahan anu nyuit kana ati 20% na oge hanteu Teu geuningan. da gening kadenge jeung kasaksi ku diri akang sampean teh negrakeun kasolehan hate tak keur akang sorangan mah bagja Yo, bungah kacina Leres. itu. Kan atuh sawadina keur akang sorangan muarek era menta hampura kanu jadi adi made gengsi aja. boh tina tutah tita boh tina curak carek boh tina gaji nu dibikeun bisi aya kurang salambar hampura Ya, kalayan sing jadi jalan pikeun urang sadaya jadi jalma anu suci seperti bayi nu gubrag kalam dunya di waduh laras kula di hampura dihapunten pisan akang nuhun ari kitu mah Bang Blas meureun ya, malaya dina mangsa melongpong jalan ka gedong beras ka alam nirwana teh moal aya gantara kakaitan kulantaran salah kanu jadi adi laras ari geus islah mah antara urangnya timbalan Gusti kitu sabab karasa ku diri akang sorangan waruga anu ayeuna beda jeung taun anu kaliwat tuh geuning estuning awak dihakan ku mangsa diri kaciwitan ku wanci wujud ditungtut ku waktu tuh yakin hiji mangsa manusia bakal kena ku perlaya kena ku pati ya leres ngan heula panderi duka teh teuing Rusia anjeunna nya ngan ciri jeung totone geus mere beja ya maksudna nu karasa ayeuna ya meureun apa jeung katingali ku maneh kulit cangker ayeuna geus rek peot rada kenyot ayeuna mah bulan panon geus kurang awas mun teu make kacamata lapur mun teu ngangge kaca sama bulan lempang ge sok kadang kundang iteuk malah dahar oge sok rada kukelilingan ieu pikiran teh uteuk teh sok samar ka kade bisi vertigo ulah nya teh eta bulan buuk hideung jadi bodas geus era lamun teh mah dipikok deui teh leres disposen lumatak abdi dipikok koneng teh kitu sami abdi ge huisan gitu ngan meureun dina lebah dieu tangtuna kudu boga generasi anu anyar keur kahareupna sangkan akang dina mangsa mulang kalam kalanggengan teh teu hariwang teu melang lamun teh nagara ditinggalkeun ku diri akang sorangan aya nu neras lain agul ku payung butut lain goong na beuh karya ya cobi
meureun kasaksi ku maneh yen salila ngajabat akang iraha akang ulin ka itu ka dieu pikeun kapentingan pribadi teu aya salila na keur kapentingan negara jeung bangsa Akang poya-poya. laras Tara poya-poya. sabab lemah cai anu ku urang kudu diraksa jeung diriksa Tuh. hasil tina warisan para karuhun anu parantos ngantun nyaeta neuneun tongkat estafet ka akang menta supaya negara leuwih waluya ka hareupna leres Langkung jemar deui. malahan dina lebah dieu dina rupaha nepikeun program ti pamarentah karahayat tangtuna akang teh rada hampang pagawean kulantaran rai ngilu aug dina mangsa ngayakeun pangwangunan leres Eta. Lu ngabantuan kan? tak ieu teh sawatara kagiatan ieu teh anu aya patula patali na kahiji ngeunaan kewajiban kaduana ngeunaan ibadah Tuh. Eta. ngeunaan ibadah Teu geuning. Laras. ari ibadah teh nyaeta migawe naon rupa hal anu jadi skenario anjeunna malah mandar ieu ibadah teh jadi salametna dunya rawuh akhirat Dah. Eta. leres lain ukur mun ceuk Islam agama Islam salat zakat puasa tapi dina lebah dieu anu aya patula patali salaku kawajiban salaku raja tetep dina nanjeurkeun hukum jeung program keur rahaya teh kudu sarua jeung naon rupaha janji nu geus dikedalkeun mangsa kampanye baheula Dah. leres da ieu da geuning hirup mah kumaha niat mimitina Nya. Kumaha panginit? sasat akang teh niat demi negara jeung bangsa dibaktikeun ka negeri disebakeun ka negara ieu waruga Laras. di isuk jedur nepi ka sore jeder anu tangtuna sakitu puluh tauna ngeyeuk dayeuh ngolah negara teh tetep renggenep aya kene PR anu can direngsekeun ku akang sorangan Tenan bulan. nya atuh da ngudakanna wilayah anu sakieu ageungna Sakitu ublug ablagna bulan. ngan dina lebah dieu ngeureuyeun nikreuh ngeureuyeun nikreuh sanajan bari jeung pateuh luhurna gunung oge bakal disahanapeun mumuncangan Eta. alon-alon asa kelakon Eta. si karacak ninggang batu laun-laun jadi legok Laras. anu pecak nyeri huntu di alun-alun aya nu nyabok sia mah kadinya wae Oh, kadinya wae jigna teh manehna mah. naon si karacak teh cai nu nyak celakan Nya. batu anu sakitu teu asna Tuh. tapi dicak celakan cai tapi konsisten eta cai teu burung we geuning dekok Hah? Teu burung we ngadalamuk. nya laras ta eta konsisten intina mah cacak cai nu dipandang ku bangsa urang teh bangsa cicing bangsa lemah Nya. laras saliwat mah nya tapi naha bisa ngadekokeun batu Dah. ta eta teh kudu era kulaku lampah kitu Nya atuh. era ku cai laras kahiji era ku kacai coba tingali cai di mana turun ti luhur gunung di bendung di tengah jalan kajen caah leleberan tibatan pegatnya lampah Tuh, geuning. laras Nya Ya. tuh. kadua ku seuneu Wah, kumaha kulan? seuneu geuning maneh mun nyekeskeun korek gas Nya kar. lamun disangigirkeun tetep seuneu mah kaluhur Nya. dikakencakeun tetep kaluhur dikahanapkeun nyekesna tetep kaluhur seuneuna tah hartina teh panceg Nya. panceg istiqomah Tegalider. laras atuh angin Kumaha? sifatna teh niiskeun niiskeun ati jeung pikiran Laras. laras nya timbalan atuh bumi sifatna teh sabar Tuh. nah bumi sabar Yo, kumaha? dikiihan diisingan
digelehan ditincak sabar manehna tah bongan urang gubrak ke alam dunia teh ngaliwat opat aci ning seuneu angin cai jeung bumi tah larap laku lampahna teh urang tepakeun kana tabeat sapopoe leres Tidak dianggo. anu aya patula patali komo ngeunaan kawajiban salaku rahayat salaku raja jeung maneh pati pain urang teh nyaeta rahayat jeung pamarentah teh dipenta kudu cager Nya. dipenta kudu enah dipenta kudu kayung-yun dipenta kudu aman jeung dipenta kudu sabilungan Beres. cekas Cekas teh ya bulan. disingkatna cekas heueuh sabab cager mimitina nyaeta awak urang teh kudu cager Nya. kudu sehat Nya kudu jag-jag awak. cek bahasa Yunani mah mensana incorporeano Beres. cappuccino lain corporeano oh muhun Lain kopi. di dalam jiwa yang kuat terdapat di dalam tubuh yang kuat terdapat jiwa yang sehat Jiwa yang sehat. leres Beres. jadi hartina cager heula awak urang Nya. leres pagawean we sing enah prilakuna Nya. enah lampahna Beres. enah pagaweanana anu tungtungna ngawujudkeun kayung-yun hartina seungit diri urang da ai jelema seungit mah rata-rata tina karya Tina gawe. sing bisa ngabedakeun jelema anu seungit ngaranna jeung sohor ngaranna Da eta bulan. nah beda seungit jeung sohor beda Yo. Cobi. ai seungit mah cicingna dina karya ari sohor kadang tina karya kadang tina kajahatan Tuh. sok we maneh lamun cocorokot kana banda batur heuk kabejakeun kapanggih ku batur bakal sohor sakampung teh Aha. Nya. Bakal geunyeleung atuh. oh nya timbalan kitu tah nu matak sok jejeg anceg ulah ungut kalinduan ulah gedag kaanginan dina nanjeurkeun ieu nagara jeung bangsa poma lamun teh akang leuwih ti heula mulang kalam kalanggengan sok tuluikeun ku ai Tuh. Beres. mi HP ieu nagara mi HP ieu negeri mi HP pangwangunan kahareupna Tuh. naon ai Gusti teh menikah kawas anu leutik hate Nya sasauran kitu. kasauran teh ngeleutikan hate kawas-kawas geus apa kana pi mauteun Apal kenapa? sia teh apan sedia payung sebelum hujan Nya. kahiji kaduana teh panyaho sorangan kaula teh boga anak hiji-hijina Nungal. bari jeung anak kaula teh awewe laras